Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tebang damu dea deui mitra sareng simkuring Mang Beo. Mangga urang ngadongin di mitra. Urang teraskeun kumaha ieu jejer caritanya. Urang olah basa medar carita dina raraga ngamumule seni Sunda. Dongeng basa janti Mang, mangga mitra. Wilujeng ngadangukeun prungga. Dina poe sukna harita teh si omon harita teh nyeritakeun kejadian-kejadianna anu kungsi karandapan kumanehanna ka kumaria enya jeung ngabejakeun yen manehna teh geus meunang kikindeuan cenah geus meunang calon anu lah diningrum anu aya di deukeut sisi leuweung imahna teh cenah. Baik, si harita si omon teh ngabi beja ka irungna. Yen mana teh geus kiling. Rek niat bener ka eta nyining rum. Nyari emak mah. Teu bisa ngahalang-halang karena urusan pamilih mah eta mah aya di maneh atuh Ujang. Nu penting emak mah maneh bakja. Jeung teu salah pilih ya. Mama doa wae. Penting mah bisa ngajodoh tah kitu Ujang. Cek Miko Maria. Ya nuhun atuh ari emak satuju mah. Pami abli jeung nyining rum atuh. Satu kerami ngahiji kalaki rabi atuh. Anya na make geus. Geus teu sabar pupuh ge. Hayang ningali maneh teh boga pamajikan dari kudunya mah kapan geus kacukupan. Jeung deui geus hayang boga incu mah teh. Enya atuh gedeng ge emak bakal nimbang incu atuh. Bakal boga cocokan atuh mah teh atuh. Jangan mama miharap ka dewe jalu. Sabab ari ngarumah tangga teh kapan lain waktu anu sakeudeung taeun teh. Kudu asak-asaknya ngejo bisi tungtung tambagan. Kudu asak-asaknya ngejo kudu bisi kaduhung jagana taeun teh. Enya atuh enya kapan kuring oge ayeuna teh rek hayang PDKT mah ka eta nyining rum atuh. Sok sanajan kuring teh geus aya hubungan atuh tapi hayang apa nyero-nyeroan nyining rum atuh. Tapi ari paningali kuring mama eta nyining rum teh awewe anu bageur atuh jeung deui mana teh cicing jeung nu jadi bapakna atuh ukur duaan cenah tara ulin tadina oge awewe pingitan atuh jeung gua gawe wae jeung bapakna atuh daekan mak. Ah, mah ge bunga hari kitu mah Ujang. Heeh. Awe nu rancak ge kana gawe. Lamun dijadikeun pamajikan teh moal hese dina ngaulaan ka maneh teh Ujang. Heeh. Heeun ari ku hartana mah ka. Mah mah teu pati malire nu penting mah. Eta we awe na teh pibeneureun jang maneh. Ya nya atuh. Pidoan awe mugia eta teh jodoh. Kuring atuh mah ceuk si Omot atuh harita ari geus cukup ngobrol keuna mah ngeunaan nining rum ka jadi indungna si Omot teh langsung manehna teh guragiru manehna ini rek nepungan ka enya ka badegana. Eta si Sarjan teh ngarek naon manehna teh mana kitu ge aya anu rek ditepikeun atuh kuring teh rek ieu ka si Sarjan heula mah aya anu rek dibadamikeun jeung si Sarjan atuh
Nya juga tuh hari rek ayah nu ditepikeun mah bisi ayah perlu mah. Ceuk wi kumari ya. Jung wae atuh harita teh si Ajum teh init. Nyak nabungan si Sarjan. Da imahna teh tepati jauh teh imahna si Omon. Hari tengah hajak ku si Omon teh disampeurkeun. Meme si Sarjan datang ka imahna. Ya biasa kemun gawe masuk datang tidak ada berang. Itu harita isuk kene harita si Omot ingus kedatangan di mana si Sarjan. Kebenaran di mana Sarjan teh harita teh Sarjan diker sare kene hoe di kamar dan meureun mah ngerasa capek jeung tunuh balas kamari mulang di tempat tiburan teh. Itu muka sampak tenu jadi inungna si Sarjan. Nyata Biumi anu keur sasapu di buruanana. Tuh ningali si Omo tentang-tentang ka imahna teh. Biumi teh leuwasin. Nya cenah sok Inggris, beda anu jadi anakna. Can aya datang atawa nepungan ka si Omo pikeun digawe. Tuh hari tabi Umi teh langsung gancang tuanya. Mereka sahai teh juragan. Ini ngingin kere warantos. Kalana kulunu kia gitu. Cek tabi Umi. Iya atuh. Kuring teh kulunuan isuk-isuk kere oge. Naik nepungan Sarjan atuh. Nah ayah bi. Nah Sarjan teh teka mana-mana atuh. Ayah. Ayah ja, ayah uja, ayah juragan. Kapan? Jang Sarjan teh bebokene ayah kieu teh. Da kamari kapan balikna? Hanya mani peuting-peuting teuing kitu, rek maju ka isu. Mohon atuh, parantos. Angkat sareng abdi atuh. Keun bae. Gawe mah santai bae atuh. Nah kali ini lain tah digawe ka kami mah atuh. Jeuk si Omot. Ya atuh juragan bari naon ieu nepungan ka pun anak teh. Da punten we beli aya kalepatan mah sareng kekirangan dina perkawis damel. Mugi awe juragan Omot teh sing maklum ka jang Sarjan kitu. Henteu atuh lain perkara eta. Ieu mah aya urusan pribadi atuh. Nurek dibadamikeun jeung Sarjan atuh. Ya atuh adik itu mah keku ibi urang udangkeun heula weh nya juragan ke antosan sakedap jape atuh kalebet heula. Tu ari geus kitu mah. Hi Umi teh harita koloyong asup ka jero imah. Kaguyah-guyah si Sarjan anu sare keneh. Tapi ka kamarnya si Sarjan teh kasambak dienggon ati si Sarjan teh keur nganggo goplek wae sare. Katengah-tengah linya gerek-gerek menetarik. Atuh gancang Biumi teh ngahudangkeun. Hei ieu hudang. Ujang, itu aya dunungan mana ieu ka dieu ieu? Ulah hees wae taeun teh ieu geus beurang. Ceuk Biumi. Bari diguyah-guyah. Anu diguyah-guyah mah harita teh teu rengrot-rengrot manehna teh tetep we kerek nyengrek. Mangan teu ngadengeun jeung teu karasaeun. Kukuwe atuh Biumi teh kaseuleun. Ae, nu sare teh meni keluk-keluk teuing ari maneh atuh Sarjan, Sarjan. Ieu hudang ieu. Itu aya dunungan maneh ka dieu ieu bisa aya rek anu diobrolkeun bisa aya kitu kieu. Kangaranan datangan kuda jadi dunungan ieu. Cek Biumi harita ngaguyah-guyah deui jeung bari ayeuna mah beki tarik ngaguyah-guyah na teh. Tapi tetep we artis Sarjan teh ke hudang-hudang hayu kitu na meureun masih keneh cepel pisan panona teh. Atuh harita Biumi teh rada kesel. Ribut manehna ngoloyong ka pawon. Kap kana teko. Cur wae atuh harita teko teh kana gelas. Kelas batok hari tadi dibawa asupka anggona siu Sarjan tingrik dikumahakeun eta si Sarjan teh
sanggeusna aya di jero kamarna mah. Nya kamarna di sarja. Di Umi teh terus guyah-guyah deui. Eh, aya ku kebluk-kebluk teuing kaos bangke sarieu teh. Hey, hey, hey. Udang, iya udang, ujang. Itu aja dudungan mana ya, judukan omon ke dia. Iya, biar mau ngepisannya. Cek, Bi Umi. Tapi kekehwe si Sarjan teh kalah kak kukulihatan. Tapi tidak ikan udang. Dari panona masih kena perem jang cepelen. Kukuhwe atau Bi Umi teh kasa mu akhirnya megapuai etap batok anu disi cair teh. Kumanina tadi ancromkeun tah leungeunna teh kana cai geus kitu mah dikepretan beungeutna eta si Sarjan. Puguh we atuh ari dikepretan cai mah si Sarjan teh nepikeun ka ruaseun langsung ngerjat hudang. Alamak, banjir hujan aduh ceuk si Sarjan bari ruaseun. Lain hujan lain banjir ieu mah teh geura hudang ieu tuh ditunggu tungguan ku jurangan omot dudungan maneh ka dieu ieu. Alah, sukan teh hujan yang banjir, mak. Nah, ayah naon gitu. Nah, benar gitu ayah juragan omon ka dia. Itu juragan mana ya, tengah sengaraguan tuh, di situ. Di luar, ya. Dengerik naon, cenek-nek di obrol kenjing mana. Alah, nanya itu, mak. Kudu di tepungan helah ku uing. Cek, kisarian beri jemaah nanti langsung. Keluar di jero imahna nyanyi teh nepungan ka juragan omon atau si omon. Alah juragan tumben aya naon dia nepangan ka bumi abdi sagala oyah kieu pugu abdi teh hampura we da tunuh keneh kapan buting balikna teh mani lateuing jadi ka kacapean abdi teh juragan ceuk. Si Sarjan langsung sanuk-sanuk kanu jadi dundungan anak. Lain atuh. Geun bae perkara eta mah. Dewek oge ngarti atuh. Sakiwari mah dewek ka dieu teh rek aya nu dibadah mikeun atuh jeung maneh atuh. Aya nu dibadah mikeun naon atuh. Sok atuh ayeuna mah urang ngobrolna dilebet juragan keun wae lah imah butut oge. Nu penting mah bisa niuhan ulah di luar ngobrolna. Ceuk. Si Sarjan sup atuh harita teh. Si Omo teh daek asup ka imahna eta si Sarjan. Kek. Duanan dariuk dina luhureun sama. Sanajan imah basajan harita teh imahna si Sarjan teh. Tapi si Omo teh daekeun manehna asup ka jero imah. Da puguh manehna mah. Da kungsi ngalaman hirup sangsara kawa si Sarjan. Atuh duanana uplak ngobrol harita teh. Nya diobrolkeun mangeunaan Niningrum. Atuh harita si Omot teh manehna nepikeun maksudna. Jadi kieu atuh. Dewek terek padami jeung maneh atuh. Kumaha lamun engke peuting urang nepungan ka Niningrum atuh. Eoh, jadi juragan teh ngajak apelnya. Yang ari kuring mah hayu we juragan siap nganter ka juragan. Syukur-syukur atuh ari kitu mah. Dewek teh bungah atuh. Tapi dewek teh rek badami jeung maneh atuh. Sabab kapanan apel teh tangtu bae, kunci peuting atuh. Dewek mah sieun kejadian nu kamari teh ka alaman deui ku urang atuh. Kadon sasar ke alam siluman gitu atuh. Alah nya juragan kapanan tempatna teh eta imahna Niningrum teh jauh karitu ka dieu tangtu bae urang teh bakal ngaliwatan di ka tempat eta juragan anu kamari kalewatan sok sieun we urang teh diganggu deui ku bangsa jurig siluman silemin jeung dedemit. Heueuh atuh matakna dewek terek badami jeung maneh atuh. Sangkan dewek teh regreg di jalanan atuh, teu keueung atuh. Alah, tenang we atuh juragan. Kapan ari rasa kacinta mah bakal ngaleungitkeun ka sieun?
penting mah juragan, urang nawe kudu wani, ulah aya kasieun da jurig oge moal kitu kieu lah kur nyingsieunan wungkul. Heueuh ari kitu na mah heueuh atuh. Ya menggeus lah tong jadi pikiran atuh. Da we ke moal sieun atuh ku jurig-jurig kitu atuh. Penting mah urang tewang ini wae dina wajib penting atuh. Nya ari kitu mah ya mangga atuh juragan. Ari abdi mah siap bae ceuk si sarja. Keun wae lah perkara tempat eta mah kapan urang teh bisa neangan jalan nu sejen juragan ulah lewat ka tempat nu kamari. Ya urang malibir wae kana tempat anu sejen bawa tempat anu sejen mah aman tina gangguan nu kararitu teh. Ceuk eta si sarja. Atuh gampang gampang atuh. Ya atuh ari geus buku kacina kana kitu mah. Enya si Omo teh ngajakan sarja cing hayang mentabong bolonganna. Manehna aya rencana pikeun apa nepungan ka imahna Nyiningrum. Teu kacaturkeun harita teh atuh. Rutasna mulang ka imahna. Nya bareng jeung si sarja tarik nu derek digawe. Sagawe-gawe di imahna si Omo. Atuh ari wanci harita geus sareupna. Harita teh geus siap-siap si Omo teh. Geus dangdan meni tegap pisan. Pake papakean anu alus da pukuh si Omo teh keur bageer sagala dipake. Pukuh we katingali teh meni gandang pisan. Tah, aduh, juragan meni gandang kitu. Tos tegap lah. Cocok pisan pokoknya mah juragan sarang nyening rumah juragan. Heueuh atuh heueuh maneh ge kudu make baju alus atuh ulah ngerakeun dewek atuh tah pake baju na atuh. Ceuk si Omon bari ngasongkeun baju ka si sarjan. Pugue maneh tokoh atuh dibari baju mah. Heeh ieu teh kanggo abi juragan. Ya heueuh pirak kujang monyet atuh nyajang maneh atuh. Heeh ya nuhun we atuh juragan. Tu baju teh langsung dielak ilih ku si sarjan menna bunga. Nya kakareun teuing cenah. Nu jadi dulungan teh pangmerekeun baju ka manehanna. Geus kitu mah baju teh dipake ku si sarjan. Pamere ti si Omo teh ngaha jadi pangmeulikeun. Dangarah cenah. Rapih jeung payus. Lamun maturan manehanna salaku juragan di kalembur. Atuh kira-kira wanci hari tatengges sareup lalewat manehna ari nit ngencring ka lemburna eta Nyiningrum anu aya di sisieun deuweung tea. Sajajalan teh bari ngobrol bae. Ngobrol kan teh watik ngeunaan Nyiningrum. Tabang maklum si Omod anu keur kerjatuh cinta ka Nyiningrum. Omongan teh ayeuna mah lain-lain iwati nyaritakeun Nyiningrum. Atuh ari ku ngobrol mah harita teh maranehanna teh geus nepi ka eta wewengkon imahna Nyiningrum kalawan lancar eueuh gangguan naon-naon. Alah tah tos dugi deui atuh tong itu juragan. Hehehe bumina teh eta meureun nya. Heueuh atuh moal salah deui da eta tapi raku dawe teh ingat keneh atuh. Atuh ari geus puguh kitu mah si Omo teh langsung muruk ka imahna Nyiningrum. Atuh ari geus tepi mah ka lawang panto. Harita teh si Omo teh unjuk salam sampurasun atuh sampurasun nyai ieu kuring atuh Omo atuh nepangan ka dieu atuh ceuk si Omo. Teh kungsi lilah harita aya nu nembalan ti jero imah. Ya Kang, antusan sekedap. Cek, eta Nyiningrum. Kabeneran aya di imah, bener we. Hari wanci peuting mah hari tate. Manehna teh aya di imah. Kulit terak pantu teh dibuka. Breh wae atuh di luar teh aya dua jalma nu keur caricing. Bari ngajajan teng, teh jerian ti si Omod jeung si Sarjan. Kang Omod, sareng
jang sarjan sok atuh kalalebet. Atuh hari geus dikitukeun mah harita si Omon teh. Manjakan ka si sarjan, hayu atuh bang ka jero bae atuh punten iteh. Haja puguh Akang teh amangan kan ieu atuh. Anya Kang, menawi teh moal janten ka dieu. Muhun pan hari sieun di tempat sabartos kieu mah atuh Kang. Ceuk nyining rum. Ah, teu naon, Akang mah serius atuh. Moal kitu kieu, moal mandang kitu kieu, nu penting mah tiasa amengan ka Nyai atuh. Ceuk si sarja. Hari tamana asup ka jero imah. Sok sanajan imah na nyining rum teh basajan. Tapi rada lega. Atuh karena dari uk di tepas harita teh hari nyining rumah ngeloyong halaka pawon rek nyungguhan cai meruna kitu mah nyantosan sakalang sakedapnya Kang mengawai wayahna calik didinya abdi bade kapangkar hela mangga atuh mangga ken baik ken wios ulah ngarepotkeun atuh jeuk si Omon ngeloyong bae atuh harita teh nyining rumah ngeloyong ka tukang manehna teh rek nyokot cai-cai jang si sarjan jeung juragan Omon teh kungsi langges datang deui manehna teh bari mawa cai-cai jeung lalawuhna biasa kadaharan ti pilemburan. Naon atuh nya aya teh anu sae di dieu mah ieu we leuteunna saaya-aya jeuk Iningrum keun bae tenang naon atuh sakieu ge sae Nyai padahal ulah ngarepotkeun atuh jeuk si sarjan. Atuh harita teh dua nana ngobrol ngobrol. Di mana beki layut jeung beki geget bae harita teh. Eta Nyining Rum jeung si Omon teh. Tuh si sarjan mah keur belengeh we seri. Ningali dununganana anu keur meunang kabungahan. Dina tengahna obrolan harita teh, si Omon teh tumanya, "Ka mana aripun bapak? Bapak Nyai atuh?" Bapak teh namanya teh nuju kaluar. Gage sakadap dege uwi luka kamananya pun bapak teh cek eta nya cek nanyakeun bapak nah harita si Omon teh atuh eta bah kalian deh keur init kaluar tingger kamana bener we tunggu silang cebue bah kalian teh datang eh gening aya tamu sahatea ieu teh alah nepangkeun atuh nami abi Omon Suromot atuh ieu sarjan atuh enya abah ieu teh Kang Omon dea anu sok anu dicarioskeun ku abdi kamari abah. Oh jang Omon syukur aya ulin ka dieu harita si Omon teh mencrong ka bah kalin ngan bae manen teh satengah inget satengah henteu asa inget saha cenah sakungsi papanggih. Sok padahal eta bah kalin teh anu waktu ka tukang parah nulungan manehanana mikeun harta bandana anu geus digarong ku si Joko teh. Atuh harita teh. Teu papanjangan harita jeung ngobrol jeung bah kalin mah daribut ngoloyong ka enggona. Tapi harita si Omon mah uplak ngobrol deui jeung eta Nyining Rum. Manehna sagala diobrolkeun da puguh meureun. Betah pisan jeung beki rasa kacita nanti beki kuat asa betah we nu ngobrol teh pika rasa wanci teh geus peuting tuh harita teh Nyining Rum teh ngajurungkeun bali da sieun kumaha onam cenah jalanna tah songi Kang nah bari mulang tabuh sabaraha kitu ieu teh wengi teuing atuh punten-punten pisan atuh cek si Omon. Punten Kang, abi sanes ngusir ngan ngingetan bilih di jalana aya kitu kieu. Cek eta Nyining Rum harita teh. Nya tuh Akang teh bare mulang bae ayeuna sabab sieun di jalana bisi aya naon-naon atuh. Teu diobrolkeun kajadian nu kamari mah. Tutasna mulang tiwahna Nyining Rum da diobrolkeun oge cenah bisi melangeun atuh geus kitu mah harita si Omon teh pamitan pikeun saheulana balik ka imahna
bisi kepentingan ting di jalan. Katu dua rana hari tate baralik bae muruk ke jalan kapi lemburanana ngan bae terlewat kanu kamari. Ayu nama jalan nate malibir ke jalan anu sejen. Ngan bae hari tate kenali kamanehanana ke lempang hari tate. Dak rumah dak ayat nu ngahadang ngejalanin. Jung jeleng dua jalma anu ngahadang ngejalanin si Omod ejeng etasis harjan. Cerelat, cerelat, jeleng, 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 jeleng. Udah, kemana woy? Cuk eta terlihat lelaki anu awakna cangkung gede. Mihulaan hari tete carita eta dua jalma teh papakean teh sarwa hideung jeung niperenges pisan. Mana kitu ge beureun anu maksud jahat rek ngabegal ka eta si Omod jeung si Sarjan. Ku gue atuh. Si Sarjan direuwas kitu deui si Omod. Yen mana teh geus dihadangku dua begal. Woi, hari mana dah? Cuk eta bega, meni melotot panon teh kawas. Rek tolo baik, ngaran kuring teh Omod atu. Ayah naon mangkatan jalanan atu. Oh, masih laku doy harta bono bono. Oh, lu ngalih warga dia woi, waduh salamat dulu. Nanti nyaho kada wekir teh. Cik eta bega. Henteu atuh, kapan panggih ayeuna atuh, jadi rek naon atuh, halangan jajaleuneun kuring atuh. Weh. Kawe ge geus apa ka dewek weh. Ngaran dewek deui. Ngaran dewek teh si bujil deuleu. Aro ngawas dieu jalan deuleu. Lamun aya nu ngalewat ka lebah dieu, kudu we masrahkeun. Kamu gana teh, boga naon dia teh. Tiga-tiga jelema beungar we teh ai. Cik eta si bujil. Mangrupakeun begal. Da kawan tu tempat teh rada sepi. Jauh ka ditu ka dieu. Alus pisan namun dijadikeun tempat eta si bujil ngalakukeun pagaweanana sok kabegalan jalma anu ngulamprong ka lebah dinya. Kawan tu kayaan teh peuting. Alah Kang. Kumaha atuh? Eta teh begal, kamari dipegat jurig, ayeuna dipegat begal urang teh. Aduh, peuteuk hanteu. Heueuh atuh. Keun bae urang sing hareupan sugan teu naon-naon atuh. Jadi ieu teh saderek Ki Bujil nya bade naon atuh ngahadang jajaleuneun abdi sareng ieu dudungan abdi. Ah. Mana leung ngarti ka dewek. Dewek itu begal deh. Berakus ya. Ka begal dengar di ya kudue masih lakin ka boga maneh dah le. Eh, abi mah teu kaduh naon-naon atuh Ki. Naon nu kudah dipasrahkeun. Ah, dipercaya oi. Aing ya oi ya, tah batu belulungan maneh teh jalma beunghar ya. Heh. Sang ada maneh teh Omod, Omod ya Omod. Eh, masih lakin deh le. Boga naon sia. Aduh, kuring oge teu boga naon-naon atuh. Naon anu kudu dipasrahkeun atuh. Ah, sia ngaku sia we. Harita batur anu sejena teh melu cacarita. Tadi ukur cicing bae. Weh, Kang lah, ulah dianeumeun kitu mah. Tamang ngaku atuh. Geus we paksa lah. Namun perlu nggak sesuai ancam Kang, lamun teu beunang diancam, paehan we Kang lah. Cuk, eta baturna harita teh geus teu sabareun meureun. Ay, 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 berkulap harita. Teh si bujil teh ngaluarkeun bedogna, mereka tinggal bedog teh seukeut pisan. Harita manehna sakilat, nganteukeun bedog kana peuheungna si Omod. Puguh we, si Omod teh meni reuwas. Weh. Pasrahkan perlu woy. Sok, duit naon pasrahkan ke dewek woy. Aduh, ulah kikiran segala rupa tuh. Bakal dipasrahkan. Tapi tongkir. Beuheung teh lain besi atuh. Kumaha lamun pegat. Kuring teh bakal maeot atuh. Cuk, eta si Omod mana soak. Dah si Sarjana ningali dunungan adik itu diancam. Puguh woy rewas atuh.
Eh, ya, ibu bawa jaket, bawa jaket siap leguk. Cik, tak si buja keke. Kehela atu, tu tungguan atu. Waktosna CF atu, eleh. Waktosna CF mitra. Urang cekak pendidikan dia nya, urang teraskeun dina seri anu salajengna. Mangenuhunkeun kana sadaya perhatosanana hapunten tina sagala kakiranganna. Mang pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ca.